Mentak urang kudu akur ngaranna jeung nu diinstruksikeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji ngaran nu bagus tadi teh ngaran Allah Asmaul Husna make Abdu atawa tendenan awalan Muhammad atawa Ahmad. Nomor kedua tafaul ka para aulia, para nabi. Baheula mah masyarakat loba ngaran teh ngaran Musa, Ibrahim, Zulkifli gaya Zulkifli baheula mah aya ngaran. Kuari mah lamun aya nu menta ngaran ya ka kiai, ka Ki Uding, Ki Uding coba ieu menta ngaran kula. Oh sia, bukan ngaran laki tah we. Lalaki geus lah ngaranna Isa. Bungeun teh masyarakat. Bung atuh Isa mah tembung masih Musa. Bungeun. Hayangna Jeffrey bangsa nu kari itu teh. Efredi.